Masya Allah, eta kerja di ahli sholawat. Ahli sholatnya kos gitu, mantak anyar-anyar besok ditanya. Yang penting syarat tante, syarat. Pan malikannya gitu ke seri bayangnya. Ngimpi lagi atuh pan kapangi jengkang jeng nabi. Atuh kami eta geus iba didongengkeun sate alal hak nyata. Tanya kami nantuna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا جلما أنقص jadi ahli Allah ketika ngadenge hiji nyanyian diperhatikan tina bahasa eta nyanyian terutama nyanyian-nyanyian anu menang ahli-ahli Allah anu mengarah kana katauhidan ngajadikeun nasihat ka dirina ieu menjadi luluh kana rukna urang teh mimiti ibadah teh make zahir diaturlah ku fikih. Kemudian orang kuari ibadah maka galbu diaturlah maka tariqah. Urang geus datang ka hakikat ibadah teh maka sir yakni ruh. Ruh urang. Berbagai tahapan-tahapan dina ngurusan ruh di dinyalah manzilah urang. Geus engke diangkat jadi wali rijalul ghaib, jadi nukoba, jadi nujaba, jadi urofa, jadi asoib, terus jadi naon kitu ngaranna jadi autad, kemudian naik deui jadi mukhtar, naik deui imam, naik deui jadi kutub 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 kutub. Kitulah ibadah teh. Jadi urang kakarak tahap awal ge can anggeus nyaritakeun urusan fikih. Jangan beberes zohir urang timimiti cai, kemudian wudhuna, kemudian sholat, gerakan-gerakan jeung tempatna. Eta urang mah masih diutar-atur-diutar-aturkeun. Diatur urang mah di mana jang tempat sholat urang nungeunah lantaran make pikih. Ditingali disingrai-singraikeun ku urang nu kadeuleu ku mata mah ieu mah kotor, ieu mah bersih. Eta pikih. Ketika orang geus make ilmu thariqah lain deui babauan teh ya, lain urusan babauan geus babauan secara batin kaambe ku urang. Musala ieu mah bau proposal. Musala ieu masjid ieu bau proposal geus lain aambeanana geus lain teu kaharti ku batur. Kunaon sih embung di dinya salatna sia mah sia bae ulah nurutan mama. Emang kunaon mama mah tu tilok salat. Ambeuna jeung dedengeana geus lain. Geus aya ilham ti Gusti Allah colekan secara batin. Sok laksanakeun, sok ulah. Geus mulai di dinya teh dahar ge dahar ketika nyana endek nginum seakan-akan cai ngomong ulah diinum ieu teh lantaran ieu hasil meunang teu beres cai. Teu jadi. Teu jadi. Begitu rek dahar dahar ayah eta mah hese lain bahasa ngomong lain naon lantaran eta memual ka harti ku batur. Jadi geus tepatnya sapira satul mukmin pirasa jelema mukmin leuwih seukeut tibatan pedang. Ai oma irama mah lain seuri sia. Bicara itu lebih tajam daripada pedang, maka hati-hatilah eta bicara ieu mah lain perasaan mentek sing hade mangharepan jelema mukmin anu geus tajam pirasatna lain deh. Geus dahar mah dahar wae sia jelema mentek kurang emang mama soboh ngomong emang kumaha geus dua kali ya paingan tamah lain pirasat mah kos kitu mah kamangkaraan tamah aya mah pirasat-pirasat kabelah dituna mah kabelah dituna kabelah dituna geus datang ka hakikat nyahun. Eh tadi maka karak bisikan-bisikan melalui ilham, kuari mah geus jaho.
Jadi geus nyaho kana jati dirina, geus nyaho jati diri eta sangu jati diri, eta cai jati diri, eta kopi jati diri dan berbagai-bagai jati diri sakumaha nu ka Kanjeng Nabi? Yeuh, batu teh uluk salam ka Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal kayu, assalamualaikum ya Rasulullah. Tangkal korma, assalamualaikum ya Rasulullah. Masya Allah. Kabeh ngaromong krikil-krikil, assalamualaikum ya Rasulullah. Geus nyaho kadenge hakikatna. Nu matak moal ka harti. Hiji kiai bebarengan kamari kula maca kitab jeung Habib Roza kaya Habib jualan kitab. Jadi dibaca sakeudeung ku kula. Nah, aya hiji kiai diiringkeun ku muridna kemudian nyana teh ka tempat di hewan, mun urang mah naon ngar? Tempat hewan da? Tempat hewan teh anu muroba ieu anu manuk sagala geuleuh kitu. Kebun binatang. Ya jaga kebun binatang teh si kiai teh anu geus datang ka hakikat. Datang jeung murid-muridna biasa seserian segala naon. Ternyata horenganan di kebun binatang ari waliullah mapan maraca salam ka nyana. Assalamualaikum ya Razak. Salam atuh nyana ge. Waalaikumsalam, salam. Muridna kaget. Waalaikumsalam ka saha? Assalamualaikum. Murid kaget kabeh, tapi biasa bae. Datanglah ke tempat monyet. Monyet kabeh mararenta. Monyet teh ajlok-ajlokan, cek ieu teh bere. Kabeh nu aya bere. Mararenta eta kabeh monyet, kabeh mararenta terus bae. Nyana ngomong, sia nyaho ka bahasa monyet tadi. Henteu eta teh kabeh ngaronjang-ronjang mararenta, sia nu aya di sia teh coba kami ieu di jero kebon binatang teh kurang parab tah bahasanya na kos kitu tah oh kitunya urang indit nya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beres datang di ayeuna ka hiji tempat bebarengan di dinya teh tah geus balik ti kebon binatang jeung murid nu lain-lain nu milu jeung nu teu milu bareng rakyat masyarakat pamarentah aya. Eta kan kiai kieu bae. Hehehe, cekian monyet kabeh. Ye, sia monyet kabeh. Monyet sia. Ngomong kitu monyet sia. Kabeh monyet. Atuh aya nu noel. Ki, kunaon monyet-monyet? Monyet kabeh sia. Ku aing mah kadeuleuh monyet kabeh. Atuh diamankeun kiai teh. Barang ditanya kiai, monyet kabeh lantaran kabeh mararenta cekian teh. Ya percis cek aya mah kos monyet berkebun binatang. Mantak kiai proposal eta kiai monyet sebenarnya mah. Tah kanyaon ku kiai hakikatna. Ulah kasinggung puat tenang weh halanan. Kiai monyet teh. Kamari baca kitab sagedeung jeung Habib Rozak. Kitabna ge aya keneh. Seserian mah Habib Rozak. Tah jadi paham nya ka bahasa-bahasa. Eta ka karak monyet teh can diteruskeun ku kula maca kitabna. Jahese wacana. Tah. Kula meuli tilu, Habib Rozak ke meuli jang naon Bib? Wah, buat koleksi aja cek jana. Ya Allah ya Karim, aya deui hiji deui. Ku kula dibaca deui, dasar kedengdang bari ngobrol doang. Masyaallah rame orang eta kitab. Masyaallah aya perangan sagala eta kitab teh. Ente mah pan mun maca kitab jelok rame. Tapi lamun maca majalah mun teh. Uy, susuna gede amat yeuh. Waduh. Rese baca kitab baca emum tada hobaran he syarat jeung jawaban hese lah pokona baca kitab datang ka guari kitab bae teu bisa-bisa dibaca na ai majalah manerleng bae komo aya gambaran teu kudu dibaca pokona gambarna bae deuleuh di HP ka HP keun diakses ka HP aya kan pun di jerona uih mantap ieu mah terbuka dua belah dadana wah diakses bloon teh kiai aya karim ya Allah sakitu ge kiai komo nu lain kiai. Eta HP teh kos garar itu. Nah, ieu keur carita jelema anu ibadah ka Gusti Allah. Mun kuari kurang diutar atur urusan zahir ka tempat-tempatna jeung sagala rupana, ketika geus ibadah melalui toriko pohoang ka tempat. Sebab naon di mana bae Allah aya? Endek naon masih nikeun tempat? Di masjid jeung di imah nu disembah Allahna eta-eta keneh, di kota jeung di kampung nu disembah Allahna eta-eta keneh. Dilu rame jeung dilu sepi Allahna eta-eta keneh. Kumaha ke aya perbedaan-perbedaan? Aya dinu loba jelema bangun khusyu teh salatna.
ayah di jero kamar make kaos merek Rinso. Oh, blon teh kiai. Di kamar mah tenang mah make kaos cangklek. Ya Allah, Akbar. Nu Rinso, nu Dino, macem-macem geus teh pokona mah. Tah. Tapi kan masjid mah nyana henteu sanggupeun teh make merek Rinso. Lamun aya kiai nu di kamar jeung di masjid beda, eta kiai ondo. Kiai ondo eta encan nyahoeun, cek jana mah meureun di masjid mah aya pangeran, di kamar mah eueuh. Ye, aya perbedaan. Nah, eta kiai kakarek berbau pikih doang jadi bae kos kitu ngan mikih. Encan datang karena noriko, ketika noriko tetep bae. Di luarnya nama ke jubah, di jero make jubah. Kos kitu bae salat lagi. Sarua bae sebab Allah na eta-eta keneh. Nah, geus nu kos kitu mah mun nyaritakeun Mekah biasa-biasa bae. Sebab naon? Jelema aya nu ka Mekah tapi hatena mah di kandang kebo. Keur toap inget ka Eneng. Eneng aing sa nu urusanna ceuk geuna. Ada teh jelema da mah keur toap deui nya haji pudoli. Atuh, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hatena mah Eneng aing di mana? Saha nu ngurus? Pada teh dihareupeun Baitullah. Tapi ahli Allah sanajan di kamar, di imah, di musala, tetap Allah. Teinget ka Eneng, teinget ka mobil, teinget ka nanaon. Paling sekedar ka Zaki ya lumayan lah. Seetik-etikeun teh mah bener bod. Rusak. Lamun lain ahli Allah tetap ibadah rusak bae hese bae. Tak ketika dek bae jadi ahli Allah, geus akur bae. Ketika datang waktu salat di jalan, Allahu Akbar. Ih, bumi Allah kalem bae, eueuh masalah. Ketika geus datang ka hakikat, geus lain deui. Geus bae kadeuleuna geus teu salat. Kadeuleuna geus teu salat, padahal mah salat. Kan kiai teu salat, ulah ngikut kiai geus, ulah sok aju ka kiai sia bae geus anu salat. Emang kiai di mana? Di Mekah. Geus moal gaharti. Teu bisa pake lalagaan lantaran kadang-kadang di dieu mah kadeuleuh teu salat horeng di anu mah aya. Heh, saya geus kos kitu mah. Lantaran tadi teh ya, urang mah ngaji ge hayang rame. Urang mah ngaji teh masih kada kompetisi dina karamean. Wali mah geus lain kitu. Ngaji, bangun, pindah. Ngaji, bangun Majlis Salim, pindah. Geus teu hayang nya mah bangunan-bangunan kos kitu jang naon. Nu penting mah jelema nyaho ka Allah dituntun ku aing. Tina teu nyaho ka Allah, jadi nyaho. Wali geus nyaraho, atuh geus dipasrahkeun. Geus sia geus nyaho, geus titipan ilmu, mamah mah neuk berangkat deui. Neangan deui tempat mah sepi. Ayo nuduhkeun ka Allah kadanan ku kitu atuh ulah-ulah proposal, boleh besi bau monyet. Ya monyet geus sok kikian bae sok geura urang ka dieu, ka mana ka Solear. Ka Solear, di mana ka Solear teh di mana ka? Di Padegolang, ngaco. Mbungin nyana besi pajar baturna. Tah, di dia di Cisoka. Urang kadinya ronjang-ronjang. Tapi ayah rajaan. Ayah rajaan teteh di tengah-tengah nudara ratang teh. Kok kanyawan raja? Pan kadeuleuna nyana make makuta. Rupa monyet tapi ternyata jelema kasep. Sasalaman nyana. Biasa uluk salam. Assalamualaikum. Masya Allah. Bareng kapanggih jeung rajana. Rupana rupa monyet padahal horenganan ahli Allah tukang zikir. Tah, kok sekarang itu geus jadi ahli hakikat ba, rupa monyet horeng wali. Aya lembur mah rupa wali horeng monyet. Duantak asana di dieu monyet kabeh. Iya Karim, mun disebut monyet sebagian cekna. Aduh ampun, atuh monyet monyet bae. Nah, iya ketika geus datang ka dinya ngadenge syairan. Wainai izal isruna min di mana-mana tanggal 20 tina bulan Saban geus kaliwat berarti tinggal 8 poe deui. Tawasiyo surba lailika binahar sok tepungkeun inuman peuting kana berang ulah eureun-eureun nginum. Wala tasabi atahi sigorin ulah nginum make wadah nu leutik bila perlu kasrol nomor 12 nu gede ember bila perlu mah
lantaran toko-toko zaman nu ala sigori geus rupek zaman sempit. Lamun make nu leutik engke kakurangan. Dina leutik sempit waktu ieu teh nu mentak didinya teh ulah heureun-heureun urang terus-terusan kudu nginum ulah heureun-heureun. Eta teh bahasa syairan. Kadenge ku urang mah urusanna urusan pitayeun, urusanna hanya sekedar urusan tibeuteungeun. Tapi kadenge ku jelema ahli tariqah, kadenge ku jelema ahli hakikat. Lain kitu kumaha manehanna di dinya teh paham kana yen maksudna eta syairan teh jema jelema teh di mana-mana lahir ka alam dunia ta eta teh kakarak bijil mata poe. Di mana-mana geus datang ka dohor berarti manehanna geus setengah tuwuh, di mana-mana ka asar berarti geus 40 tahun ka luhur, di mana-mana jam 5 geus kosabi brozak tinggal sajam deui surup. Eta dina Irsyadul Ibad Imam Zainuddin Malebari ngagambarkeun manusia seperti eta. Nah, teu beda jeung ieu. Bulan Ramadan teh dina tanggal 1 ngora keneh berarti umur urang, tanggal 15 setengah tubuh berarti umur urang, ketika tanggal 20 berarti geus kolot. Nah, tinggal 10 poe deui surup ieu teh beak bulan Ramadan. Eta teh keur carita Ramadan, caritakeunlah ka diri urang berarti aing geus kolot kudu siap-siap ulah kampanye. Aing ngora mah geus masalah pun. Nunggu kolot ya. Saya Haji Hamid ulah geus kos kitu mah. Komo ide leutik duitna mah alah ulah. Kecuali sih dibere apan sa masalah sih. Pugu bermasalah. Tah eta teh tanggal 20 kolot berarti. Iyalah jadi nasehat. Hartina di mana geus tanggal 20 bulan Syaban lewat tidak terkecuali siapapun. Geus ulah eureun-eureun pawasil tepungkeun berang jeung peuting teh pake ngerogot zikir ibadah ka Gusti Allah. Ulah aya kesempatan-kesempatan di luar ibadah ka Gusti Allah, beakeun waktu berang jeung peuting pake zikir ka Gusti Allah. Ulah-ulah keur teh es di jero es zikir bae. Emang bisa? Atuh bisa. Kan bisa kos kitu sih. Atuh ente mah hese sih ngomongna. Ya hese teh hese beneran. Atuh pan Kangjeng Nabi mah, Kangjeng Nabi, masyaallah, qalbuhu lam yanam wal ainu qad naisa. Mata bisa peureum sarek golpuna henteu. Atuh warasatul anbiya ge bisa aja. Nu mantak guru kula di Banjar Kiai Haji Mumu, putra daripada ayah Banjar. Ketika sare, emang kumaha kitu ketika sare? Tanyakeun gerege ka anakna. Asal Mali, Allahumma shalli wa sallim kamilat wa sallim salaman tamam. Malik deui ka dieu? Tan halu fiil qul antum karu jibril qul antum bil haqqi. Bi bener lain lalagah. Berarti kan terus-terusan nya nata geus lazim terus-terusan ada mul intikat jeung shalawat. Ajengan Mumu almarhum masyaallah almagfur lah. Eta teh asal Malik bae kos kitu tah. Awalna mah pamajikan ge kageteun. Ge, sare tah henteu sih ieu ka haji. Tapi sare asal Malik ka Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik deh ka dieu. Tanah lebih kok datang. Baik. Aya Habib Rojak bapak. Malik ka dieu mazia ka mana? Haju bae leungeun rugap ragapan. Ye, cak pamajikan tadi geus ge. Beda. Masyaallah, eta keur cerita ahli shalawat. Ahli shalawat teh kos kitu mantak anyar-anyar sok ditanya. Yang penting sare tante. Sare. Pan malikade kitu geus seuri bae nyana. Ngimpi lagi atuh pan ka pangijeng Kangjeng Nabi. Atuh kami eta geus ieu mah didongengkeun sate alal hak nyata. Tanya kami nantuna. Kula boga babaturan ngaranna Haji Mufti tah di Raja Mandala. Sagulung sagalang, nyana keur waktu panganten kaget. Lantaran kamarnya na belah dieu, kamar mama belah dieu. Jadi tak kamarna teh kapan nyana mah ka setengah hadina bilik. Tah barang geus kitu penting teh pan ngaranna ge panganten rada kurang hees beureun. Sia masuk ka juga mana bae. Keur menjana istirahat ka dengekeun nyana kan maca shalawat teh kana teh terus bae ka dieu maca Malik maca shalawat can ngomong jam 4 minan tu anyar
sapeuting dua peuting tiga peuting akhirna kabelah dieu ngintip. Jadi lain nyana nu diintip. Nyana nu ngintip. Sebab nyana maca selawat ka situ jeung imah jam 2 cek kana masa maca selawat diintip koreng Malik. Assalamualaikum. Allahumma shalli wa sallim kamilah sallim sallam ta'ala sallam. Kakarek bebeja. Nyana teh lalauna. Seuri bae atuh pamajikanna mah geus nyaho. Emang kitu cenah nyana mah asal Malik bae kitu asal Malik. Eta ahli sholawat atuh keur sareget sholawat bae. Okos jelema neangan nomer. Nomer. Eta teh keur hayang sadaya 50505. Ya, ila pawasil surba lailika binhar. Sok tepungkeun beurang jeung peuting teh ulah eureun-eureun terus bae. Nu resep sholawat, sholawat, nu resep Quran-Quran, nu resep zikir-zikir. Ode kesempatan sapira tinggal 10 poe deui. Teta keur carita umur bulan urang ge kuari mayoritas umur umat Kanjeng Nabi teh 63. Nah kuari nu geus 60 tinggal sabaraha taun deui? Nah moal ka mana boah? Sigana teh nu geus 62 berarti sabaraha deui? Nah, lamun nu geus 60 kitu 2 bulan 9.29 poe sabar pede. Sigade, da ieulah kadengena ku ahli Allah mah ieu teh nasehat ka dirina aing teh geus kolot. Berarti tereh balik ka ditu geus ulah dieureunan ieu zikir ka Gusti Allah kapaham kunyana tina hiji nyanyian ieu teh. Maksudna mah kos kitu nu mentak nyana teh terus-terusan neja paham la wajib tos. Akhirna tidinya nyana siap berangkat wa dhahaba ila Makkah terus ka Makkah. Lantaran boga perasaan di Makkah maluih mundur ibadah teh ka Gusti Allah geus pabakia bihi manyabiha nyana cicing di Makkah mujawiron jadi urang Makkah hata mata manehanana sehingga maot di Makkah. Itulah cerita ahli Allah neruskeun nu kamari teh eta. Ya kama waqa'a ar-rajul allazi sami'a al-ghoyl. Hiji jelema ahli Allah ngadenge ka jelema nu nyanyi nyanyana model kos kitu jadi nasehat ka dirina, oh aing geus kolot geus aing di Mekah, di Mekah de cicing di ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lantaran nyana paham pahimanal umrah ida dhahaba juluhu di mana geus leungit gegedena umur berarti pakod korubal ajal deket kana ajal tereh paeh. Wabako jeung geus rupek azamanu zaman alal ibadati subro kana ibadah subro berarti manehna langgeus siapa betul mau di allazi takunu fi al ibadat al kubra nu siap ku ari menuju ibadah anu pohara cik urang mah akhirna manehna nah hayang ditikel-tikel pedabu bihi amal geus ku ayana kitu pindah ka Mekah cicing datang ka maot. Nah eta teh diprediksi wa hadzal rajul kana minal ulama il mujtahidin. Eta lalaki ngan sakadar pangkat ulama mujtahid hungkul teteh walau kana minal arifin mun nyana ahli ma'rifat wali mun cak urang mah eta teh lemah taja ila dhihabi Makkah teu kudu ka Makkah ahli ma'rifat mah bal ibadatul qulub mudhafa balik tah ibadah hate ditikel-tikel bi'amfin kasih Allah dengan tikelan anu loba tanpa manehna ka Makkah cukup bae di imah. Ja pangeranna mah eta keneh. Mentak ahli marifat mah ngajauhan teu Mekah. Ngajauhan. Lamun di Mekah ieu ku ari geus teu balener jauh. Jana mah geus bae bandingan ulah di Mekah cekna maning di lembur bae. Di kamar teu nyaman ieu teh teu nyaman neangan kanyamanan. Nah, lamun lantaran ahli marifat mah di mana bae nyaman di kota nyaman di lembur nyaman di leuweung nyaman geus jelok pindah-pindah. Geus bae mah. Atuh batur-batur marabok nya namanya batur-batur korupsi nya namanya batur-batur zina nya namanya teu kagedag anginan teu unggut kaliungan tetep bae Allah tetep Allah beurang jeung peuting akur situasi jeung kondisi kumaha bae nya namana akur Allah bae sehat jeung gering tetep bae Allah bae manehna panas jeung tiris Allah bae manehna kecuali usum pilkada lain deui teu mah urusan jadi rusak deh bagus-bagus kos gitulah kos gitulah cerita nah ahli Allah mah itu biasa bae santri loba jeung saeutik akur bae jan nuju nama ridho Allah jeung nyana geus usul ka Gusti Allah
Geus teu asana naon nya mah biasa bae geus ka Allah bae. Nikmat bae sorangan sakitu, lobaan sakitu. Geus nikmat bae, matak jarang maca Qur'an ge tilok tamat. Tilok tamat geus asa babarengan jeung Allah sedengkeun Al-Qur'an teh kadang bisa bulak-balik atuh maning jeung Allah bae. Zikir lagi lain cara zikir lu biasa batur mah zikir la ilah illallah la ilah illallah la nah nah ente ngahaneng bekos ku bedel itu kieu sebab naon mata anak zikir ka Gusti ceuli zikir ka Gusti melalui tafakur tadi jang naon cicing di Mekah aingan sakadadeg balanja teh kokoneng mah tuh je atuh rek danaon atuh mading di lembur pake tafakur ka Gusti Allah. Dan mantak lu tadi lain goreng ngan sakadar ulama ahli mujtahid ahli ijtihad lamun nyana bener-bener ka naon kitu ngaranna katapakuran ku nyana eta syairan tentu teu kudu ka Mekah cicing di imahna di kamar sorangan biasa bae akur bae Allahna eta keneh kajen ku kumaha ge nu kasipatan ku wujud kidam baqa mukhalafah lil hawadis ya muhmina suah daniat kudrat iradat ilmu hayat samawat tah eta kabagi kana opat aya sifat nafsiyah aya sifat oh geus ka eta keneh Allahna maha ngarungu, maha uninga, maha kitu, naon kitu ngaran ningali, maha sagala-galana, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Geus bae, titik didinya ayana, didinya cicingna, didinya ibadahna, nikmat ka Gusti Allah. Teu dirubah-rubah. Geus bae ningalina. Tah kos kitulah, jadi hiji siiran teh jadikeun dijadikeun nasehat ku manehanna. Kitulah ahli Allah subhanahu wa ta'ala. Numantak engke ngaromong kabehan hewan-hewan ngomong kamari ge aya deita dibaca keur aya keneh Habib Rozakna dininya aya hiji jelema abangi jeung hewan assalamualaikum waalaikumsalam ngaduakeun tah nyana teh atuh wali mah ge alhamdulillah paingan di zaman Kangjeng Nabi Sulaiman batur teh titah baralik cukup ku doana sireum horeng sireum ge ngadoa. Ieu ge diurang ieu panca Kangjeung Nabi laula make bahasa laula andai kata teu aya hewan-hewan niscaya makhluk-makhluk kabeh moal dihujanan ku Gusti Allah lantaran daroraka ka Gusti Allah ngan Allah nyaahkeun jeung dedeheun ka munding bae jeung ka sapi jeung ka hewan-hewan nu lain anu teu berdosa cak Allah aing mah ngahujanan ge eta bae nu teu berdosa urang teh berarti kasapatan gombong. Nah kamari dibaca ku kula eta kitab teh aya deui hiji jelema kapanggih lantaran teu ngarti tak teu ngarti ai kiai mah tadi wali kan ngarti ai nu sajen mah teu ngarti begitu gampang gita jeung meong jeung ucing teh salam ka nyana assalamualaikum ditalipa jogger bae cak ucing teh aing ngadoakeun ditalipa can maling can naon penjahat sia cak ucing teh Habib Rojak seserian bae. Tuh jadi beda kuyup hewan-hewan teh salam kemudian ngadoakeun nu paham mah alaikumussalam diusapan tapi nu teu paham dicabok tah urang teh kapan kos kitu encan puguh can karuh kana naon ge main tindes-tindes bae. Nah iyalah hese jasa geus datang ka dinya mah geus lain dari pemikiran lantaran awalna melalui pirasa kemudian kebelah dianna melalui ilham kebelah dituna melalui muka syafah asal geus muka syafah lain deui geus. Geus tamah jelas-jelasan geus tamah geus jelas-jelasan. Saju ka halarti bae ngaji heran. Wallahu alam.